Anjing si aing Mang Emot lain datang. Bet ah ya tadi geunah nguruk ayam. Atau buri Pokona lamun eueuh wang sampeun ge mah. Si RT itu dek we diganti atuh kumaha ieu teh listrik teh nya. Coba malam Oh, Jumat. duit urang. Hah? Malam Jumat. Nah, ayo mah bagian aing malam Jumat wae, Wak. Nya heuh atuh aing daftar nama da angger sia teh. Wak, aing teu merinding kieu aing pusing. Malam Jumat. Heuh, itu malam Jumat. Nah atuh kos lain cetuk we meuni kabina-bina teuing malam Jumaah malam nanaon ge. Tare jalma di lebok jurig. Montong nyingsieunan sorangan teuing geura. Nah nyingsieunan sorangan kumaha pan imah aing sieun nya. Anak kumaha sih wa ih aing mah. Ngajedog atuh meuni astagfirullahaladzim. Teuing. Ah, ngajedog ngajedog keung mah keung bae tuh nah aing. Ampun. Ye ini. Sia goblok. Geus jangan batur atuh wa. Kos lain cedok. Aing mun ngajujuan keung. Iya apa dong nyamper si Mod? Heuh nam nam. Ke wa, ki heula wa dagoannya. Anteur atuh anteur wa. Teu sudi teh kudu nganter ngompol aing cok tah. Wah aing sikeun. Anteur sakedeung. Naon atuh? Lu jauh sia. Dah. Goblok, sorry. Sia kaget paling kolot. Aduh aing. Aduh. Paling kolot sih teh maksud tuh. Aya naon si kehed. Lain masalah kolot-kolot aing mah reuas mah reuas sih teh. Aya naon ieu teh? Tos si Yoyo. Sia teh si mana uding? Pan aing dititah ngaronda ngegantian Mang Maman. Nah si Maman geus ka mana deui we? Gering nyebut mah. Oh, ngegering-gering wae kamari gering bisul. Geus we modar sekalian hayu we gering mah. Aing geringan we si kunyuk mah budak ngorang-ngorangnya. Yap pang nyamper Mang Mod we atuh yap. Oh, nam. Yap atuh. Aku masuk nih. Naon teuing. Si goblok kan duduk mah. Siapa? Bisa lebatan. Dedempo. Deudeuh geura leumpang lah paribasa teh kan gugulung brau wae. Nah, si mana aja meureun wa. Hiap lah. Lajong-lajong hiap. Siga aing dicokor ya. Lah. Geus segala ditajong. Tengah. Mod. Mod. Euy. Kemana? Nah kemana sih mau bagian ngaronda? Aing udang hees euy. Udang hees, udang hees. Kemana ngaronda? Banget sia hurung tak kunyuk nah ngaronda kemana sia mah? Rumah sakit meureun wa. Wang ngaronda hiap sia teh geus sababaraha minggu teu ngaronda-ngaronda aing. Kudu namanya pemasukan ka aing heuh. Oh, di bawah aing mah digugulung tegal lubra yo. Teu ngarasakeun pisan aing karek datang rek meprek. Hiap ngaronda heula keur usum bangsa teh mah engke mengprek mah kasubuhnakeun hiap. Oh iya apa tuh? Hiap. Lu bangsat bae toge nu leungit motor. Oh iya. Nu. Heuy, aing mah gara rabut ieu teh teu boga duit. Rek ulin ge ah. Kumaha tuh? Ulin ka mana tuh? Tuh ulin ka mana we ulin mah? Diganti ulin. Ah. Kumaha tuh nu aing sih? Teuing. Sal. Kebenaran pisan euy. Aing hujanan. Tulungan Sal euy aing bibir asa ngeungeum karbit aing ngerokok teh tadi. Ayo. Atuh ulah kurut Sal nu anyar. Eueuh deui. Pugu ah. Pugu eueuh deui. Nah, atuh kumaha nya aing teu boga duit. Ka kumaha teu boga duit? Aing keur bingung tah. Halo Neng, atos gogeo na balapatan. Da Sherlock nama laras ka dieu. Oh, nyatu. Urusan usaha ini teh. Meuli udud ge eueuh. Heuh, nah kumaha aing teu baraka duit tapi asok aya we nu ulin ka si Nandoy mah euy. Nandoy naon? Ka si Nandoy. Alah, deui ieu. Oh iya. Ya. Ya. Iya, puruk. Iki lu no. Moal lah, kagok keur main game. Si budak marah teh hayu we nge-game. Eh, mau aya peningkatan. Sendal kata hili euy, peningkatan peningkatan. Aing mah sieun, Moal, moal cilaka. Moal. Eh, Diluaskeun. Cilaka keneh anu ngulinana we rangda kehed. Nu mana kitu sok dulu ya? Nah, itu rangda si Neng Nandoy. Aing mah rujit aing geus di apelan teh. Memang asup teh. Nandoy. Rujit anjing. Si ongol lompatnya, si ongol lompat. Lompat, lompat, lompat atuh. Aing. Oke, enggak. Dibantan yuk. Yuk aing. Gecicing. Aman, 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 aman. Aman. Cok, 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 aing mah keung jok. Sarua aing ge mah demi kebaikan we, cicing. Nah jadi aing mah keung jok. Ulah lompatnya. Heeh. Heueuh moal aing hese lompat ge, cicing gandeng. Ulah ninggalkeun. Moal ninggalkeun aing hese pan lompat ge make ieu. Asa bau jok. Bau naon? Eta mah aing hitut. Ya atuh sagala. Heuh pan teu kuat mah kumaha. Bau keneh aing di dieu. Ya tuh ulah lompat. Jurig naik motor anjing. Aduh, aing mah kalah ngaruy deui ieu. Kamana we kontrol ka imah sorangan? Lah tuh kemana we Aya kopi di imah. Lah, geus ulah teh urang lah. Ka imah si Yoyo. Di sisi motor leungit deh teh. Geus diampihan tadi dina ieu pacaraken. Iya, penting nam nam nam. Aing heula. Eh, sok. Ayo tuh jadi tuh we. Ya Allah. Jurig, jurig, jurig. Aduh. Manesa, manesa. Aya jurig wa di tua. Jurig naon sia teh? Aya pocong itu. Sia meureun. Aya pocong itu wa. Ai maneh budak mana? Abi bade ameng wa. Ameng ka saha sia teh peuting kieu? Ka Neng Inoy. Wabu di mana mana jeung si Inoy? Nah, sosmed wa. Sat, sat, satu, satu. Itu mah jalma make jas jiga nu kieu sarua. Santai itu mah. Lain, ya pembawa motor nak. Buru buru hujan. Iya aing mah. Bawa motor nak. Iya. Ah, aing mah. Kurang mah tuh. Iya, aing kurang. Heuh ama, aya pocong naon sia teh? Di itu aya pocong megat. Aya pocong megat kumaha sia teh? Itu di ditu. Heuh kumaha caritakeun sing jelas. Uing teh apel ka itu. Ah, aya pocong di jalan. Ai maneh ka dieu leumpang naon? Nah motor. Ai motorna di mana? Di ditu ngusruk motorna. Wah, alasan eta mah yang garong eta mah. Oh, bukan we apa. Cicing cicing heula nah main tenggelan kumaha sia teh. Lah yo aing dibobot yo. Tubruk. Anu bener na maneh teh kumaha teh? Ek apel wa aslina. Ka Neng Inoy. Ulin-ulin geus heureudeg teuing bujur aing yo. Heuh kumaha caritana nu bener ieu? Jalma tadi mah. Lain tadi mah jalma. Lah aku jurig mau motor Jawa butut. Jalma tadi make jas. Kali-kali mah anjing kudu digawean teh mah. Jalma teh gitu mah. Aslina wa dipegat pocong. Motor ya ditunda di ditu. Anteur atuh wa. Lah di mana motorna? Geus ulah main main antar wae wa. Ya. Heula tuh. Gampang sok. Gampang duitna, duitna, duitna. Duit naon atuh sia mah jalma keur cilaka. Siap wa aya jang rokok mah. Pan aing hayang udud atuh tiris. Sok buru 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 buru. Udah geus bungkuseun. Sia mah sok matre pisan udud udud wae. Aing ge hayang udud mah. Tuh da dinya mah. Ulin make mantel bodas. Tuh dawa boganan nu bodas. Ieu wa jang udud wae yo. Kemana kemana eta jeung Kayak jeung udud hiap hiap motor mah tangan. Geus di dieu heula tunda. Beureun heula di dieu jalma lagi euy kabur. Tuh aing geus dicekal mah ku urang kumaha we, dijual apa dieu minta tebusan kumaha we. Da ditinggalkeun ieu ku nu boganana ge. Lah, cuma mending bawa we ka handap. Kata jalma na ka dieuna neangan kumaha? Tuh balegsan ieu. Salah eta nama motor saya eta. Lah, Ngajedog sia mah budak aing main game tah moal nyahoan. Mana dulu atuh dorong. Rek di mana? Ah, wa di dieu yo, wa yo. Ya, ya motornya di dieu yo. Tadi dia lah. Aman ini di meureun. Yo, Nah, mana sia teh pan ieu eueuh. Nu bener sia teh. Motor ka mana eueuh? Lah sia mah Iya, wa nyaan. Tah, tadi dinya pocong teh tah. Pocong naon atuh? Tadi dinya pocong jurig. Heuh, mana motorna? Da uing ge bingung eueuh ka mana nya motor. Lah, maneh mah bohong meureun. Nyaan, wa. Bangsat meureunnan ieu mah. Bangsat. Lain. Sing bener sia teh aing sing gebugan sia kunyuk. Bener urang mah, wa. Bener naon sia teh? Ek apel. Gebug. Heuh, eta motor mana nyebutkeun mah motor? Teuing motorna jadi eueuh. Moal bangsat mah api-api tadi. Sigana teh heueuh meureun. Henteu bener urang mah. Heuh, itu sote nu api-api pocong lain bangsat, motor sia dibawa. Lah, aing mah wa motor aing leungit keur meunang nginjem ti mamang. Wa, atuh bantuan wa, keur bere duit wa. Sabaraha sia boga duit? 50 wa. Moal mahe atuh 50 mah atuh jam beunang opatan. Mahe-mahe we. Geus karunya ieu pangteangan we ieu kurang pan bagian ronda. Iya pangteangan dia kerja. Mamang ka ditu nang. Oh, eta bodas. Nu, Wah, naon eta? Iya nu, iya teh nu. Kieu. Iya. Iya teh ulin. Di mana? Di Karang Ampel. Di Karang Ampel, erek ulin ka si Nandoy. Ai di ditu teh cenah dipegat pocong bodas. Pocong. Heeh. Tah manehna teh motor digubrageun manehna lumpat. Uluh, Cok. Hah? Datang suara bapak aing. Nah, euy aya ka dieu. Lah, lah cek tempo-tempo. Nah, datang suara bapak aing asli lagi. Wapan keur bagian ngaronda. Sugan aya ka dieu ka ciri anu ngadorong motor? Nya, heuh, pen. Tadi ieu mah. Oh, mana duh, da motor mamang uing kaleungit engke kumaha kudu ngagantian. Heeh, nu sugan nempo kitu aya ngadorong motor ka dieu. Cing wa, wa. Hayang ngompo heula wa. Hayang ngompo heula sih udah. Ana ngompol. Bisa. Ajo, nekeun ngeunah sia. Terlo kitu euy. Henteu, Mang. Iya ya. Mang Ajo. Nah saha Mang Peni? Tuh si Faisal tuh jeung Ajo. Nah sia kenapa Faisal? Iya Pak yang Kiki. Ah, wa yo motor urang, Pak, kepanggih. Motor urang naon ieu teh? Motor urang yo nu tadi. Faisal Ajo. Oh. Ka dieu kehed. Ieu cek aing teh. Henteu Pak urang mah Pak. Iya si Ajo yo. Nah, jadi ka aing. Nah, nu ngajakna sa? Ka aing nu ngajakna mah. Panduaan ha. Cek aing aing tadi musieun. Oh, Iya lah. Oh iya pocong teh yo, wah yo. Pocong-pocong sia ge pocong ka aing tadi sieun ku eta. Anu bener sia ieu motor saha? Bener motor ieu? Pamanggi urang mah wa. Manggih. Manggih ti mana sia teh? Tadi orang keur ditu tuh keur nangtung diduksak, grusak. Tuluy aya jurig, lumpat ah geus we motor aku urang dibawa. Nah, sia mah caliweurak kehed ieu teh ulin ka si Nandoy cenah. Ngadon disingsieunan sia mah ulah kitu babah. Saingnya hujan ngerincik malam Jumat apel karangda. Tuh enakeun. Kipu. Ih lah abi mah nembean ka dieu na ah. Ketemuan tina sosmed. Yo, ieu aya namanya, da ieu mah peuting. Kahiji di teh keur loba bangsat. Jadi lamun rek ulin tah komo wawuh tina sosmed mending keneh ti beurang. Ulah ti peuting bisi anjeun engke bisi disangka garong mah kumaha komo make baju baras kieu. Ayeuna mah mending mulang wae. Kadenya bisi ulin ka lembur batur komo teu wawuh bisi engke sorangan keur usum bangsat kieu mah disangka bangsat. Rokona wa. Geus cicing ulah ruka rokok. Ayeuna mah mending keneh mulang wae bisi cilaka. Mohon siapa? Heeh, isukan lamun erek mah nya. Mohon. Heug ti beurang mah. Kitu nya. Mohon. Ulah ulin penting-penting. Komo ai kakara mah deui mah jauh. Mohon siap. Heeh. Montong kituan deui si Ajo. Naon sia teh kumaha mun cilaka sia. Nyingsieunan batur. Heuh geus jeung geura mulang we. Nuhun atuh nuhun abi rek mulang. Heuh sok. Enta dihampura si Ajo tah. Eta kudu minta hampura ka urang wa. Nah, minta dihampura naon sok minta dihampura. Maaf ya. Di sisi akal mun batur kitu. Action. Teu ngerasakeun pisan aing karek datang rek meprek. Anu mana kita masuk dulu ya? Itu Rangda, be meh. Action. Action. Asli nawa dipegat motor. Motor. Itu Pak urang mah Pak, iya si Ajo yo. Nah, jadi ka aing. Nah, nu ngajak usaha.